Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sajak nyaeta karya sastra tulis anu eusina mangrupa abrahan sikap atawa jiwa pangarangna dina wangun uguran atawa puisi anu teka ugur atawa teka ikat ku aturan. Jadi sastra tulis sajak yang isinya tidak terikat oleh aturan. Sajak umumnya ditulis dina ungkara konotatif atau kiasan. Sajak ge mibanda unsur-unsur, yaitu mempunyai unsur-unsur: 1 jejer atau tema, 2 nada, 3 rasa, 4 amanat atau amanah. Harti denotatif langsung nuduhkeun kana barangna anu ngabogaan harti saujratna atau denotatif atau harti sebenarnya. Contoh kalimat denotatif, geus 2 bulan hayam teh eureun ngendogna. Jadi sudah 2 bulan ayam berhenti bertelurnya. Harti konotatif henteu langsung nuduhkeun barangna anu ngabogaan harti injeman atau konotatif. Jadi tidak secara langsung menyatakan yang sebenarnya. Contoh kalimat konotatif, si Badru ngendog di kelas 5 sabab tara diajar. Jadi si Badru tidak naik kelas di kelas 5 sebab tidak mau belajar. Warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak, di sini ada pelajaran pengajaran bab 6 ya. Halaman 73, miara lingkungan. Di situ ada sajak Sunda, judulnya Carang Ginulur Nugraha. Dibaca ya anak-anak ya. Sekarang di sini ada pertanyaan nomor 1. Naon tema sajak Sunda di luhur? Miara tanah Sunda, memelihara tanah Sunda. 2. Saha nu dimaksud dulur dina eta sajak? Yaitu dulur itu jalma sadayana wargi ya. Kemudian 3. Kumaha rasa anu aya dina eta sajak teh? Panjaga tanah warisan leluhur. Jadi harus dijaga tanah warisan leluhur. 4. Naha tanah Sunda teh baikku dijaga? Kenapa harus dijaga tanah Sunda? Endah alam salawasna supaya indah selamanya. 5. Jeung saha Sunda teh kudu padungdungna? Yaitu ngayon sagala kamanapekan. Ya, jadi sekarang semua payonan yaitu dari munafikan ya. 6. Kumaha cirina yen Sunda cenah geus balik deui ka asalna? Lulu tangkal Tanjung ngicrikan nawahangan ya. Air mata dari pohon Tanjung disiram dengan air yang harum. Kemudian kumaha guru wilangan jeung guru lagu nu aya dina eta sajak ya. Panjagakeun tanah waris leluhur, yaitu ada 12 suku kata di mana terakhir huruf vokalnya yaitu u ya. Naon amanah anu aya dina eta sajak teh? Tanah Sunda harus kudu dijaga. Nah, arti denotatif jeung konotatif sudah tadi dijelaskan di video sebelumnya. Di sini nomor 1, geus 2 bulan hayam teh eureun ngendognya. Udah 2 bulan ayam berhenti bertelurnya, itu arti sebenarnya atau denotatif. 2. Si Badru ngendog di kelas 7 sabab tara diajar. Si Badru tidak naik kelas di kelas 7 karena tidak belajar. Konotatif ya, tidak sebenarnya. 3. Geus cedag Rodi teh sabab kungsi kapanggih korupsi ya. Konotatif yaitu bekas luka, maksudnya dia pernah jadi korupsi ya. 4. Tina pipi Ahmad aya cedak urut labuh tina motor, ada bekas luka dan setelah dia jatuh dari motor, itu seadanya, denotatif DN ya. 5. Kusabab kapanggih korupsi Rodi dibawa ke meja hijau, yaitu karena dia korupsi si Rodi dibawa ke pengadilan KN, konotatif. 6. Buku teh aya di luhureun meja hijau ya, denotatif, yaitu di atas buku, ada di atas buku meja hijau. 7. Mun aya kecap nu teu kaharti teangan make kamu, sama ya 8
yaitu denotatif. Kalau tidak ada kata yang tidak mengerti, dicari makai kamus. 9. Sangkan jelas mah ningali nah tika deketan. Supaya jelas melihat itu harus dari dekat, denotatif. 10. Hese dijawab soal teh kurang jelas, jadi konotatif hiasan ya, susah dijawab karena soal tuh kurang jelas. Ya, di sini ada lembar kuring pilihan ganda halaman 80 dibaca, kemudian halaman 81 soalnya pilihan ganda nomor 1 cek sajak di luhur endah lembur kuring teh disawang timana tika anggangan. 2. Kumaha kaayaan pasawahan di lembur kuring, bagaimana keadaan sawahnya, upluk aplak ya. 3. Di mana manuk-manuk teh ngahiring-ringna, di mana manuk teh menghinggapnya dina dadap cangkring. 4. Mata kumaha lembur kuring teh kana hatena, bagaimana perasaannya lembur kuring tuh ya ke hati itu, perasaannya itu matak tingtrim, matak tentram. 5. Naon dilakukan ku petani teh, pandani teh barang pelak lagi menanam padi ya. 6. Dina sajak teh aya harti konotatif, harti kono sarua jeung harti injeman, yaitu tidak sebenarnya. 7. Kecap anu merenah keur ngalengkapkan kalimat di handap apit, waktu sukuna ditajong karena batu seket ngagorowok ya, menjerit si apit waktu kakinya kena batu. 8. Sameme mondok Yuma sok maca heula doa, sebelum mondok Yuma suka baca doa. Nah, 9. Kecap lembur sarua hartina jeung kecap kampung, kecap dulur sarua hartina jeung kecap wargi. Siji, esai halaman 82 ya, disamakan jawabannya. 1. Sajak. Apa arti sajak? Sajak nyaeta karya sastra tulisan anu eusina mangrupa ebrahan sikap atau jiwa pangarangna diwawangun ugaran atau puisi anu teka uger atau teka ikat ku aturan. Jadi sastra tulis sajak itu yang tidak terikat isinya dengan aturan. 2. Si Badru ayeuna ngendog di kelas 4, datar adek diajar ya, kecap endog. Maksudnya kata ngendog itu ngandung arti apa ya? 2. Arti injeman konotatif, yaitu tidak naik kelas. 3. Jian kalimah mai kecap lucu dan pikelucueun ya. Lucu, si Dudi mani lucu pisan, si Dudi lucu sekali, pikalucueun manehna mah abong tukang lawak, aya we pikalucueun teh. Karena dia mah suka tukang ngelawak, jadi ada aja yang membuat lucu ya, pikalucueun. 4. Naon arti disebut tema dina sajak? Apa arti tema dina sajak? Nyaeta gagasan pokok anu rek ditipikeun ku penyajak kanu maca, yaitu gagasan pokok tema itu yang dari sajak yang disampaikan kepada pembaca. Non anu disebut amanah dina sajak. Apa yang maksud dengan amanah dina sajak? Amanah dina sajak nyaeta mangrupa pesan panyajak anu karasa ku nu maca sajak. Jadi menyampaikan pesan kepada pembaca sajak, amanat. Ya Nana, jangan lupa ya, kelas 5 buku bab 6-nya diisi buku paketnya, disamakan jawabannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.